Buru hudang, buru udag harepan, tong eleh ku hoream, tong taluk ku hanet nasimbut nu ngeukepan, ngarah maju hirup teh aya kamajuan. Teu cukup ku ngaku boga tujuan, salah cara ngalengkahan. Teu cukup ku ngaku geus ngudag kana ridona Gusti Pangeran, tapi salah titincakan. Sakabeh perkara nu diciptakeunana geus pasti aya tujuanana. Kitu oge jalma jeung kahirupanna geus pasti aya tujuanna. Kade ulah salah sangka, ulah ceurik jadi jalma leutik, ulah sombong abong di gedong, lain batur kabeh ge dulur neangan halal. Awurkeun amal, ulah lieur kumadu dunya, dumeh perlaya moal sulaya. Mun gering tong rungsing, mun cager tong bader, sujud mun pareng dipinding, syukur mun pareng dipondong. Hirup nu digulung ku kasedih leuwih alus lamun ku kasedih eta leuwih ngadeukeutkeun urang kanu Maha Kawasa daripada hirup dikurilingan ku kasenang tapi jauh tinu gaduh ieu kahirupan. Cing sabar nalika meunang tunggara, cing bisa syukurna nalika manggih bagja. Keur bagja teh ulah umaing, keur tunggara ge kudu eling. Tong jadi hambar dina ikhtiar. Sanajan hirup hurip nu dipiharep bagja mulya nu diseja. Hayang untung embung rugi, hayang senang embung ripuh. Hirup diasuh ku harta banda, kana maot sakapeung mah hayang engke heula. Sakabeh jalma bakal balik deui kana muasalna, ngan teu sakabeh jalma geus manggih kana tujuan hirupna. Poho kanu bakal dipersoalkeun di poe akhirna. Kade ulah salah sangka, umur diukur, napas teh dialas, hirup katungkul ku pati bagja cilaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anu boga. Takdir mah teu bisa dipungkiri, kadar teu beunang disinglar. Upama ajal geus datang, teu aya anu bisa mumpang. Geura deuketan Allah ku jalan ibadah anu khusu, geura beresan hate ku jalan loba inget-inget dosa, geura lobakeun kahadean keur bekel jaga urang balik. Rak geura itung umur, eta yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana, yakin moal balik, ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Nah sanggup nyang hareupan panasna seuneu neraka. Rek iraha atuh eling lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam dunya. Cing bisa narima kana kadar Gusti Pangeran. Najan kaayaan aya dina kasusah, yakin kabeh makhluk ge pasti direjekian. Kudu sabar, ngadoa jeung ikhtiaran, sangkan lengkah jeung lampah aya dina kabarokahan. Mugia urang sadayana kaasup jalmi anu takwa dina sagala kaayaan. Mugia urang sadayana dijauhkeun tina kufur kana sagala nikmat Allah nu dipasihkeun. Mugia urang sadayana dikurilingan ku kabungah bari teu poho kana ibadah.